mama, bapak, danget iya abdi nedawidi, sejang adehes ka mama sareng ka bapak. Rehna abi bade ngawangun rumah tangga, tangtos bakal bisa tina riungan iya kulawargi. Kanya mama sareng bapak katampi lahir batin. Rumah usir lampa anu kirang sabagus, anu matak janten dosa, begitu namugi. Mama sareng bapak, ngapunten kalayan ngaduakeun ka abdi. Anaging, senajan pinuh ku kamelang bapak, sareng mama ikhlas, ridho lillahi ta'ala. Anak inggera beber layar tarik jangkar, ku bapak sareng ku mama diduakeun pisan. Mugi-mugi hidup biasa kawangun rumah tangga anu sakinah mawadah warohmah